Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila jami'i ashabihi wa ila jami'il mubashirin ila jami'il hadisin wa ila jami'il ulama ila amilin wa ila jami'il awliya'il muqarrabin bil khusus Syekh Abdul Qadir Syekh Muhammad Abdul Majid Al-Muddin ila arwahi masyayikhina Husan ila mamakai jiwa musin disyabudin musyrikin ila arwahi abaina wa ummahatina wa jaddatina wa khusus mukaji Ahmad Tajudin wa ila ruhi mu'alifi hadal kitab Syekh Jarmuzi bi barakatil umil Qur'an al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma yassir wa'in. Faslun fi ikhtiyaril ilmi wal ustadi wasyariki wasyabati alaih. Pasal dina milih ilmu wal ustadi jeung milih guru wasyariki jeung milih teman wasubuti jeung atau wasabati jeung tekun alaihi natepan eta ilmu. Yang bagi mesti li talibil ilmi kanu mencari ilmu an yahtaro kana yen milih min kulli ilmin tina setiap ilmu ahsana anu leuwih alus eta ilmu hu ka eta talib wama jeung perkara yuhtazu anu dibutuhkeun ilaihi kana eta ilmu ilaihi ka eta talibil ilmi sorry bi amri dinihi dina urusan agama eta talib bil hali dina satu kondisi sumama tuluy perkara yuhtaju anu dibutuhkeun ilaihi ku eta talib bil mali dina urusan harta wa yuqaddimu jeung ngaheulakeun talib ilmu tauhidi kana ilmu tauhid wa ya'rifu jeung ngamacrifatkeun jeung kenal talib Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala bidalili ku argumentasi fa inna imanal muqalladi da saanyana iman anu taklid wa in kana jeung lamun bukti eta ilmu sahihan sok sanajan bukti eta muqallid imanul muqallid sahihan eta sahih indana menurut kami lakin tetapi yakunu bukti eta iman mukhallid asiman eta dosa
bitarkil istidlali kuninggalkeun dalil-dalil kuninggalkeun argumentasi. Apalah pasal dina milih ilmu, terus milih ustad guru, milih teman, jeung tekun dina mencari ilmu. Yang bagi li talibil ilmi an yakhtara min kulli ilmin ahsanahu. Seorang pencari ilmu kudu milih dina setiap ilmu teh anu pang alusna ka manehna. Jadi setiap orang itu punya punya potensi. Semua orang boga potensi seni, potensi eksak, potensi sosiologi, humaniora, semua punya potensi. Cuman ada yang paling menonjol dari potensi itu. Semua orang boga itu potensi segala hal, tapi ada nu paling menonjol dina diri orang itu. Nah, itulah nu kudu dipilih ahsanahu teh gitu. Jadi pilihlah ilmu yang akan Anda pelajari sesuai dengan potensi terbesar yang ada dalam diri Anda. Ilmu potensinya musik, ya geus fokus karena musik sing tuntas gitu. Mun potensina adalah kedokteran, ya geus potensi sana terus. Nah, itu no maksudna sanahu. Tapi jangan salah, setiap kita itu punya potensi semua. Jadi potensi seni boga, potensi ekonomi boga, potensi eksakta boga, semua boga. Cuman ada yang paling menonjol. Nah, disebut tina bahasa Inggris halus itu interestna ka mana tuh? Karena manusia itu boga beberapa motif gitu dina dirina ada program. Contoh misal ada orang lamun dia itu menges diuk, zikir, tafakur bisa kuat berjam-jam gitu. Itu ada orang. Berarti dia punya potensi jadi seorang pemikir. Bisa kuat berjam-jam menges maca buku atau keur zikir, keur ngalamun itu bisa berjam-jam itu cek orang mengalamun berarti mikir. Nah, itu berarti dia punya potensi untuk jadi seorang teoritis. Tapi aya jelema mun ditah maca paling kuat 30 menit teh geus alus gitu. Tapi mun dia dititah digawe gitu, wah pangheulana wae gitu. Nah, berarti dia praktis itu. Berarti potensi itu aya dina hal-hal praktis ya. Bola keur disuka hideng itu saya enggak mau sebut namanya tuh. Namun dibawa mikir itu hese gitu, hese gitu. Memang dibawa digawe, waduh, emang mengagumkan itu awaknya tuh. Akutan batu saketu badagna kalem gitu. Urang mah geus gitu ya. Nah, semua orang punya potensi itu. Cuman orang kudu berpikir kayak begini, kerja itu satu aya kerja keras. Nah, itu berat itu, kerja keras itu berat pisan. Kudu ngandalkeun fisik. Coba we tingali orang-orang nu kerja kerasnya. Wah. Ngandalkeun fisik sekian jam dihargaan 100.000 gitu, itu capek pisan. Kerja keras itu. Nah, nu kadua itu ada kerja cerdas. Berarti nu maena otak. Nu maena koneksi, nu maena web jaringan itu kerja cerdas. Nah, kerja cerdas yang Anda butuhkan, apalagi zaman sekarang. Anda akan mengandalkan fisik, gitu. Andalkan kerasna awak gitu, otot itu. Nah, nu katilu aya kerja tangkas. Nah, kerja tangkas itu Anda harus berpikir apa hal-hal yang paling efektif dalam hidup Anda gitu. Kumaha efektifna sare, kumaha efektifna membaca. Saya misal mun keur maca terus geus teu bisaeun tuh macana teh geus
Geus teu fokus ya. Enggak itu nah. Ngapain juga dipaksain gitu ya. Itu tanu terakhir ya mah kudu aya kabeh kerja ikhlas. Jenna naon kudu ikhlas. Berjuang lah bahwa orang itu sejak ngalaksanakeun parentah ikhtiar adapun hasil nama sanggakeun ka Allah. Ini tawakal tu Allah tawakal. Itu nu disebut ahsanahu. Di ahsanahu itu carilah potensi kita yang paling baik di diri kita. Terus wa ma yuhtaju ilaihi fi amriddin fil hal. Dan cari ku anjeun hal-hal nu dibutuhkeun dina agama, fil hali dina satu kondisi. Nah, geus puguhnya hablum minallah ari kawajiban geus puguh salat. Itu salat pira kudu? Eta mah yuhtaju bihi dibutuhkeun sekali ilmu tentang salat itu. Makanya dina Islam itu dina pendidikan Islam tarbiyatul Islamiyah kamun aya budak terus geus aya hiji riwayat 7 tahun, hiji riwayat 10 tahun terus teu salat gitu. Nah, terus ku kolotna teh teu dicepret sukuna, maka kolotna anu dosa. Berarti tata cara salat itu kudu diajarkan ketika anak belum akil balik gitu. Saking penting-pentingna salat. Itu fil hali pisan salat itu. Anjeun kudu paham. Minimal salat nu dibutuhkeun yang anjeun. Da cenah kan salatnya beragam. Nah, lamun keragaman salat mangke ayana dina fikih. Eta ge fikih tingkat tinggi. Kan dina hadis nama cuman kumaha ngobrolna tuh? Sallu kama ra'aita usolli. Salatlah anjeun sebagaimana anjeun melihat kuring salat. Nah, cenah kaum muslimin salatna beda-beda. Ya wajar ada Rasulullah dan lain robot atuh. Ketika aya salat orang Allahu Akbar leungeunna lempang jiga Sayyidina Umar tadi caram ku Rasul berarti diantep menang enggak? Nah, walaupun Rasul mah pandanganna suka dina perut. Kan Sayyidina Umar osok lempeng gitunya Allahu Akbar. Kan ketika Sayyidina Umar lempeng gitu teh diantep ku Rasul tuh. Berarti boleh enggak begitu? Boleh. Ya. Eta maksudna ra'aita usolli teh gitu re. Ra'aita usolli teh kuring salat jeung kuring ngantep aranjeun salat ka para sahabat. Ya. Jadi jangan kaget kalau akhirnya salat kaum muslimin itu beragam. Aya anu Allahu Akbar dina sirah, anu dina ceuli, anu dina ieu, anu dia anu deukeut dada gitu nya. Anu cuman itu unggul aya. Kan ada jadi berarti aya landasan hadisna. Maksudna hadis ini teh hadis takririyah. Hadis anu ku Rasul itu sahabat melakukan sesuatu dan oleh Rasul disuruh tidak, dilarang tidak. Berarti boleh kan? Nah, itu. Salat itu penting gitu. Salat, puasa. Ya nanti non rukun puasa, syarat sah puasa itu wajib tuh. Masih rukun Islam itu wajib eta. Nah, eta mah ilmu anu ku anjeun wajib yuhtaju ilaihi fi amri dinihi fil hal. Terus summa ma yuhtaju ilaihi fil mal. Dulu anu dibutuhkeun dina masalah kahirupan dunia, dina ekonomi. Tetangan. Kayak tetangan intinya cara orang bisa bertahan hidup, cara orang bisa menang rezeki, itu teangan ilmuna. Teangan. Itu nu disebut yuhtaju ilaihi fil mal. Nah, ieu nu penting pisan. Wa yuqaddimu ilmu tauhid. Jeung heulakeun ilmu tauhid. Ya. Lamun urang dagang itu muamalah. Ente dagang, ente nyari pakasaban, ente nyari nafkah itu mencari itu muamalah. Tapi lamun geus kieu ente mikirna, nah si itu mah dagangna laris,
ai urang henteu. Nah si itu mah dagangna itu payu, ari urang henteu. Nah larisna jeung henteu larisna muamalah jelema eta mah lain muamalah deui, eta mah tauhid. Sabab larisna seseorang dina dagang ku jelema da ku Allah. Ku Allah. Entak lamun anjeun iri nempo batur, aduh aing si itu mah, wah si itu mah berarti tauhidna nu teu bener teh boga iman. Ya, misal encep itu dagangnya itu dengan cara A B C D E F G gitu ilmu manajemen itu. Lalu diturutan kusumi itu A B C D E F G itu diturutan nah ilmu dagang encep itu. Tapi hari encep mah laris, hari sumi mah anggar itu daek laris. Ansok aya lin kitu lin. Nah, hari laris jeung teu larisna mah eta mah lain masalah muamalah. Eta mah masalah tauhid. Sabab anu nyukseskeun, anu ngalariskeun itu lain jelema, eta mah saha? Allah. Nah, kadang-kadang urang teh sok itu, sok poho itu tah. Misal pemerintah urang itu nyieun sistem, lalu sistem nanti ngajiplak nurutan Korea gitu. Hari Korea sukses, hari urang anggar itu sukses gitu. Padahal sarua tah sistemna itu. Ya itu teh nyieun mobilnya tuh A B C D bahannya tuh begini diteplak ku urang itu. A B C D itu diteplak. Hari itu mah anggar laku, hari urang anggar teu laku. Nah berarti nu ngalariskeun jeung teu ngalariskeun masa ada Allah. Jadi ilmu tauhid itu intina anjeun kudu ngarasakeun keterbatasan diri urang. Lamun anjeun teu ngarasakeun keterbatasan diri urang berarti ente can boga tauhid. Sabab dunia itu terlalu megah untuk bisa ditakar oleh otak ente anu kerdil. Sebab ada hal-hal yang tidak bisa Anda jelaskan itu. Tidak. Anu sok saya sering dijadikan contoh itu. Aya jelema nanam hui di Cilembu, daerah nu disebut Cilembu. Nanam hui di dinya amis. Hui na tuh. Ayeuna binihna ku anjeun dibawa, bahkan keusikna dibawa ku anjeun satreuk lah di Cilembu itu. Tuna tadi paseh, terus anjeun nanam hui. Nah, ada jadina teh teu amis belum. Tak eta nu hese dijelaskeun, berarti eta kudu make naon itu? Tauhid. Eta kudu make tauhid. Ada hal-hal yang tidak bisa kita jelaskan. Jadi The Origin of the Species-nya Charles Darwin itu terlalu belagu lah, terlalu sombong. Kalau semuanya harus bisa dijelaskan dengan logika manusia, dengan teori evolusi itu. Darwin itu semuanya bisa dijelaskan. Walaupun Darwin itu menemukan satu fakta-fakta yang dia itu bisa stres. Salah satu yang suka bikin Darwin stres itu adalah ketika ngelihat burung merak. Kan warnanya halusnya. Nah, Darwin itu bingung loh. Ia menang di mana ya, evolusi dari mana nih warna seperti ini? Stres Darwin itu menempuh burung merak itu. Entar dina bukulan itu dibahas sih kayak teh. Anda baca dititah macam ente mah jigana malesnya. Ente nonton film nata, film biografi ketika buku The Origin of the Species-nya mau ditulis itu. Aya pengalamannya. Namanya judulnya itu Orient kalau nggak salah itu. Ente nonton lah film Darwin itu. Darwin itu anak pendeta itu. Anak pendeta dia itu. Anak jelema soleh, keluarganya keluarga soleh. Tapi dikasih kecerdasan luar biasa sampai ya jadi ateis gitu. Jadi percaya pangeran. Darwin itu paling muak gitu. Lamun ningali itu teh, ningali ningali burung merak itu muak gitu. Muntah-muntah gitu. Aya makhluk juga kieu marah-marah gitu deh. Karena dia nggak bisa jelasin itu. Dari evolusi apa kenapa burung merak itu bisa seperti itu.
saya nggak jelaskan. Dia tidak menemukan link, tidak menemukan sambungan evolusi yang menyebabkan burung merak seindah itu. Darwin nggak menemukan itu. Makanya dia suka marah-marah kalau ngelihat burung merak. Tapi bukunya keren ya, bukunya keren. Anda harus kalau ada waktu mah ya bacalah The Origin of the Species. Nah itu wa yuqaddimu ilmu tauhid. Heulakeun ku anjeun teh ilmu tauhid. Ilmu tauhid teh lain berarti sekedar wujud qidam baqa mukhalafah, lain sekedar gitu. Intina ilmu tauhid teh ilmu anu segala sesuatu bersandar kana iman. Urang geus usaha terus teu hasil make tauhid. Ngan sakieu ku Allah diberena. Kan gitu. Urang usaha ngapalkeun gitu, tapi teu pinter-pinter syukuran ngan sakieu diberena gitu. Itu ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid itu segala sesuatu anu urang itu nyandarkeun segala halna ka saha? Ka Allah. Da urang mah khairinan percaya kana qada jeung qadar Allah taala. Wa yuqaddimu ilmu tauhid. Wa ya'rifullahu taala bid dalil. Jeung anjeun kudu nganyahokeun Allah taala ku dalil. Ayo kata-katana ieu. Fa inna ilmal muqallid wa in kana sahihan indana lakana yakunu asiman bitarkil istidlal. Ya. Saur Imam Jurnani, lamun iman anjeun itu taklid, ari taklid itu apa? Nuturkeun seseorang, ya. Qalid itu, anjeun taklid itu nuturkeun seseorang tanpa anjeun nyaho alasan. Kunaon make salat subuh make kunut, teuing da urang manuturkeun guru aing gitu. Berarti urang taklid tuh. Kunaon make tahlilan, teuing urang mah teu nyaho dalilna mah. Nuturkeun guru aing. Berarti itu nan itu taklid. Ya. Nah, saya Imam Jurnani sanyanya na iman anu taklid berarti segala sesuatu nu urang yakini dengan taklid sok sanajan eta teh bener tah. Salat subuh make kunut bener itu. Wa in kana sahihan indana lakin yakunu asiman, tetapi eta teh dosa. Lamun anjeun mengimani sesuatu terus ngaimaneuna teh taklid sahih bener. Jadi anjeun salat subuh, contoh anjeun salat subuh make kunut. Ketika anjeun salat subuh make kunut sah. Sabab aya hadisna nu bener. Aya hadisna, aya keteranganna, aya sandaranana anu sahih. Makanya salat subuhna sah. Ngan cer Imam Jurjani lakin yakunu isman, tetapi eta teh dosa. Nah iya, Kenapa berdosa gitu nya? Yakunu isman bitarkil istidlal. Ya lamun anjeun teh melakukan sesuatu anu hasil taklid, sesuatu eta nama sahih. Tetapi eta teh dosa. Kenapa dosa? Sabab anjeun ninggalkeun argumentasi, teu boga alasan. Itu saur satu Imam Jurjani. Bayangkeun ya. Berarti urang teh nang sesuatu teh kudu nyaho alasanna tuh. Urang osok itu tara, osok tahlilan. Osok. Naon teh alasanna make tahlilan? Lamun teuing aya tahlilanna mah meunang pahala. Ongda kaalusan. Jadi keyakinan urang teh sahih bener, kaalusan. Tapi teu nyaho alasanna kenapa harus tahlilan. Naon dalil tahlilan? Nah, cara Imam Jurdani mah isman itu. Wow. Berarti lo banyak orang teh padosaannya. Segala hal nu dilakukan ku urang anu urang teh henteu nyaho dalilna. Walaupun hal itu mah sahih, bener itu mah. Bener. Urang sok hawalan, sok hawal.
Nah ketika orang haolan itu yakin itu benar halus, lah orang nuturkeun ulama kan, kan orang teu nyaho dalil haolan, teu nyaho na dalil haolan itu isman dosa. Paham? Berarti segala hal orang kudu neangan istidlalna. Itu syaur Imam Jurjani. Dan Imam Jurjani ngomong begini wajar karena Imam Jurjani mah ra'yun. Kan Hanafiyah teh kan ulama pengikut Abu Nu'man Hanafi. Imam Hanafi itu kan sangat ra'yu. Dina mazhab Hanafi mah urang melakukan sesuatu teh kudu kaharti heula ku logika. Aya dina mazhab Syafi'i mah teu kitu, nu penting mah nuturkeun ajengan we, nuturkeun kiai. Nah sababna ya atuh piraku we ente. Nah, untuk urusan ini saya tidak terlalu sepakat dengan Imam Jurjani. Saya tidak. Karena apa? Dunia ini tidak bisa kalau tidak taklid, nggak bisa. Coba bayangkan Sumi Gering, terus Sumi Gering teh datang ke dokter. Pas datang ke dokter dibere obat, Sumi teh tanya heula, "Dok, ya kumaha cara nyieunna? Ieu teh naon wae? Kumaha komposisina? Gimana cara bikinnya?" Wah, tetelepek katanya itu. Dah yang istidlal Sumi itu. Kira-kira pusingan moal dokter. Berarti ketika anjeun dibere obat itu ente naon itu? Taklid. Sabodo teuing naon komposisina, sabodo teuing naon kumaha carana, teu nyaho aing, nu penting mah aing cager. Berarti ka dokter teh urang naon itu? Taklid. Makanya ari ka dokter kaci taklid dari ka ulama ulah. Jadi untuk urusan ini alusna mah keukeuh, alusna mah urang kudu nyaho istidlalna, urang kudu nyaho dalilna alusna. Tapi lamun kira-kira orang teu sanggup, eueuh waktu mikirna gitu. Eueuh waktu mikirna, eueuh waktu neanganana, sabab ada hal yang jauh lebih penting, misal mikiran pamajikan, mikiran budak, itu kan jauh lebih penting. Ya geus mun kitu mah kumaha taklid nuturkeun ka para ulama. Paham ya? Jadi untuk urusan ini gitu. Lakin yakunu asiman bitarkil istidlal. Nah, saya itu enggak sepakat nih dengan Imam Zarnuzi itu, Zarnuzi itu. Karena berat ini. Amun kabeh itu kudu nyaho dalilna, oke lah santri bisa. Oke lah urang gitunya nuker diajar gitu santri. Masyarakat awam dosa terus berarti kan. Ya rijang santri mah nyaho bisa neangan. Nah urang kudu dalam posisi itu. Kudu dalam posisi segala hal nu ku urang dilakukeun teh nyaho dalilna, kudu dalam posisi itu. Berjuanglah sampai di sana. Ngan ulah kieu sia cenah lamun teu nyaho dalilna dosa sia teh. Kitu tah. Lamun ente kitu berarti Imam Zarnuzi pisan, talim pisan, cek talim memang kumaha? Dosa. Kumaha cenah? Fa inna imanal muqallid wa in kana sahihan indana eta teh sah cenah cek kami. Lakin yakunu asiman bitarkil istidlal. Aduh. Ya teh berat teh diterapkeun jeung masyarakat nya. Berat teh. Coba bayangkan ngaji ibu-ibu, ngaji bapak-bapak. Saya misal ngaji di bapak-bapak. Bapak-bapak teh datang ke masjid. Ku datangna ge geus halus. Sabab naon datang ke masjidna teh mikiran hutang, mikiran pagawean, mikiran barudakna, mikiran imahna. Datang dengan segala beban gitu. Ngerti maksud saya? Beda anjir ngaji di dia beban anjir meureun. Kecuali Sumi yang beban iraha nikah. Ya lo bapak-bapak coba bayangkan datang ku datang geus kumaha. Geus halus. Makanya
Saya itu suka sekali lamun pengajian mingguan misalnya bapak-bapak pengajian itu ngadres kitab. Kuduna mah kitu ngaji tuh. Ulah sekedar ceramah ngocoblak gitu. Kuduna mah si kiaina itu, si ustadna itu, si guruna itu saminggu sakali oke, tapi ngabahas naon ke Mukhtarul Hadis misal atau ngabahas Riyadus Shalihin. Naon we gitu dibahas. Berarti kan puguhnya eta teh kurikulum teh kan. Kuduna mah kitu tuh, kuduna halusna mah kitu tuh, halusna. Tak anjeun ke lamun turun ke masyarakat terus terjun di masyarakat ngaji gitu. Saya bawa kitab, taklim misal. Ajarkeun saminggu sakali ya lumayan. Tapi puguh hancana, puguh kurikulumna. Muka Safinah misal. Ajarkeun Safinah dari mulai halaman 1 sampai akhir. Itu kan terukur dan nih kurikulum. Nah fenomena ayeuna teh teu kitu ayeuna mah ayo coba ka mana-mana. Keur ngaji mingguan ngabahas politik. Ngaji mingguan ngabahas pilkada. Aduh. Jadi teh apanya garihal gitu kana ceuli teh. Coba lah anjeun mah kalamun itu teh ngaji itu ya buka kitab lah, buka kitab. Jadi puguh nu diajarkeun teh puguh nu disampaikeun. Kan urang mah ngaulang. Aya ngaulang teh naon? Mengulangi ilmu nu kadenge ti guru atawa mengulangi anu geus dibaca ku urang ngaulang gitu. Orang Sunda itu halus bahasana teh kumaha ngaulang. Jadi mengulangi saja. Eta lakin yakunu asiman bitarkil istidlal. Terus wayukhtaru jeung dipilih naon al-atiqu. Yakhtaru atau ikhtaro yakhtar. Wa yakhtaru jeung milih al-atiqa kana atiq. Nah ini khas bahasa taklim. Jadi atik itu tina altaqa sebetulnya memerdeka. Tapi maksudna atik di sini mah ilmu mencek bahasa orang mah salaf. Ilmu Rasul jeung ilmu sahabat. Wa yakhtaru jeung milih al-atiqa kana ilmu salaf dunal muhaddasat. Lain anu anyar. Lain anu alanyar. Qalu nyarios ulama alaikum kade aranjeun bila atiq kana ilmu sahabat. Wa iyyakum jeung kade aranjeun wal muhdasat. Hal-hal anu anyar, hal-hal anu bid'ah. Maksudnya begini. Maksudnya dina konteks urang di Nusantara gitu di pesantren, atik di sana itu adalah ilmu-ilmu yang bersumber dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi urang itu ngambil konsep anu sangat substansi. Itu apa? Maslahat. Ya, sekali lagi ngambil maslahat. Oke, lihat. Saya mau kasih argumen bahwa tahlilan itu sunnah Rasulullah. Dari mana landasannya? Begini. Ketika zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam 1 minggu itu 7 hari. Sampai sekarang 1 minggu itu 7 hari. Coba bayangkan ente. Seminggu 7 hari itu tidak ada penjelasan saintifiknya. Nggak ada dong. Lamun satahun 365 hari itu ada penjelasan. Coba ini bulan, ini bumi, ini matahari. 1 kali putaran, nih 1 kali putaran itu 365 hari. Disebutnya revolusi bumi. Makanya disebut tahun.
Year itu puter. Year itu kan artinya satu putaran. 1 year, 1 tahun. Nah, peristiwana cek ilmu fisika naon? Revolusi bumi. Nah, ketika sebulan 30 atau 31, ketika 1 bulan itu rotasi bumi. Jadi muterna bumi di dalam porosnya gitu, di dalam dirinya sendiri itu disebutnya rotasi. Itu 29, 30 atau 31 disebutnya 1 bulan. Nah, tapi coba tayangan dina ilmu fisika, kenapa seminggu itu 7 hari? Nggak ada itu. Nggak ada sama sekali. Coba tayangan. Baheula saya diajar itu IPBA, ilmu pengetahuan bumi dan antariksa ke kuliah. Diajar itu. Terus saya sempat langsung bertanya itu ke dokter fisika itu. Nggak ada itu. Nggak ada. Jadi seminggu 7 hari itu tidak ada penjelasan fisika, tidak ada penjelasan saintifik. Nah, kenapa seminggu itu 7 hari? Sabab baheula masyarakat Babilonia boga pangeran 7. Pangeran matahari, pangeran bulan, pangeran Mars, pangeran Venus, pangeran Uranus, pangeran Neptunus, pangeran Saturnus. Jadi benda-benda langit itu dijadikan Tuhan oleh masyarakat Babilonia. Makanya sapoe nyembah satuhan. Poe ieu nyembah matahari. Poe isuk nyembah bulan. Poe isuk nyembah Venus. Poe isuk nyembah Mars. Poe isuk nyembah Uranus. Poe isuk nyembah Neptun. Poe isuk buat nyembah Saturn. Nah, dina bahasa Inggris sampai kayaknya masih karasan bahasa Inggris. Sun matahari, day. Berarti poe eta jelema nyembah matahari. Man itu non bulan, berarti harita jelema nyembah bulan. Wednesday nyembah Venus. Thursday nyembah Mars. Friday itu kebebasan, dewa kebebasan itu Uranus, manehna nyembah Uranus. Saturday, Saturnus, berarti nyembah Saturnus. Nah, 7 Tuhan dina sapoe disembah dina 1 Tuhan. Sampai ke ayeuna bahasa Inggris itu masih aya tuh. Sasa-sasa musyrik tuh. Ya mau nenteng ngilu-ngiluan Sunday, Monday, Saturday gitu. Ente musyrik tuh. Sabab eta teh baheulana mah begitu. Ngerti kan? Datang Islam. Yo, lihat, Islam datang yo, Islam datang yo. Saminggu 7 poe teu dihancurkeun ku Islam itu. Tuh. Sugan saminggu jadi 10 poe, ente. Tapi budaya seminggu 7 hari dipertahankan. Budayana mah dipertahankan. Ngan eusina diganti. Jadi Ahad, Isnin, Salis, Robi, Khamis, Jumat, Sabat. Jadi bentukna kumaha bentukna? Dipertahankan saminggu, tapi eusina diganti. Nah, lamun cek teori sosiologi nu kitu disebutnya transformasi, digeser maknanya. Nu ngaranna bentuk nama dipertahankan tapi isinya diganti. Paham maksud saya? Nah, itu dilakukan oleh Rasulullah, dilakukan itu oleh Rasul. Oleh Rasul cuman Ahad, Isnin, Salis, Robi. Sugan ku Rasul teh seminggu jadi 10 hari, tidak kan? Paham? Nah, maksud saya. Nah, gitu oke para ulama bola. Ketika para wali, para kiai dakwah di Nusantara menghadapi masyarakat anu disebutna teh kafitayan. Jadi agama naon baheula mah? Kapitayan. Disebutna agama kapitayan.
Nah hari agama Kapitayan itu tradisina naon upacara. Hamil 7 bulan upacara. 4 bulan upacara, 7 bulan upacara. Ngalahirkeun upacara. Kawin upacara. Maot upacara di itu. Hari kahiji, hari kedua, hari katilu, kaopat, kalima, genep, katujuh, 40, ngatus, ngewu, gitu. Terus karena masyarakat Kapitayan itu berkeyakinan ada hubungan antara manusia hidup dan roh-roh halus. Itu tradisi masyarakat Kapitayan. Nah datang wali itu. Nu asalna hamil 4 bulan. Zaman Rasul itu. Zaman Rasul itu upacara 4 bulanan. Waduh. Tapi eta budaya masyarakat Nusantara. Anu asalna persembahan ka Dewi Sri, ka Dewi Durga, geus ganti nama eusina jadi ngaji surah Luqman. Kan eusina jadi pengajian we. 7 bulan asalna ngaji surah Maryam, anu asalna persembahan jang Dewi Durga, da ganti nama eusina jadi ngaji atau sholawatan. Nanti ngalahirkeun biasana aya persembahan ke Dewa Wisnu, udah ganti nama jadi akekahan. Itu. Terus aya kawin upacara. Nah pas aya nu maot biasana aya kenduri poe kahiji sampai ka poe 7 nya geus aya mah ganti ku tahlilan. Berarti kumaha? Bentuknya dipertahankan, isinya diganti. Berarti tahlilan sunnah Rasul bukan? Sunnah Rasul kayak gitu lin. Kenapa Rasul kumaha? Rasul itu seminggu 7 hari dipertahankan, eusina diganti. Kan eta sunnahna kan begitu. Transformatif gaya berpikir Rasul kan gitu. Sugan ku Rasul tuh, geus ulah aya saminggu 7 poe. Tidak dipertahankan, padahal seminggu 7 hari teh benar-benar sisa-sisa kepercayaan masyarakat musyrik. Tapi dipertahankan. Ya, ayo jelema ngomong tahlilan teh bid'ah cenah peninggalan Hindu Buddha. Leuh bedul. Orang Hindu orang Buddha mah moal aya upacara jelema maot diduruk geus diduruk geus we. Jika utara nonton film India itu mah. Coba dina film India aya nu maot diduruk aya upacara di teh. Oh, berarti Hindu Buddha aya juga tahlilan gitu. Oh. Nah eta mah ciri khas masyarakat sebelum Hindu Buddha. Masyarakat Nusantara agamana ngaranna Kapitayan. Paham maksud saya? Nah, maksudna ieu ikhtaro wayah taru al-atiqa dunal muhaddisati, yang memilih atik teh ilmu-ilmu yang salaf. Ilmu salaf itu nggak saya menerjemahkan ilmu yang memerdekakan pikiran Anda. Pilihlah ilmu yang memerdekakan pikiran Anda. Dan jangan pilih muhdas, ilmu-ilmu anu anyar, anu teu ngamerdekakeun pikiran urang. Justru jelema nu saeutik-eutik bid'ah, eta jelema teu merdeka pikiranna, teu atik. Saya suka sekali penamaan wayahtaru al-atiqa. Itu suka sekali saya. Al-atiq. Atik itu artinya non? Merdeka. Pilihlah ku anjeun ilmu yang memerdekakan pikiran Anda. Jadi tadi tuh. Jadi anu kana substansina ulah kana penampakanana. Enggak apa-apa Anda tidak berjenggot. Apa-apa. Walaupun Rasul berjenggot. Tapi hakikatnya berjenggot itu bisa menahan lisan. Daripada berjenggot ada ngomong barangasan. Nah, itu kan ya, itu al-atik. Saya ingin memahami pengertian atik itu di sana. Ilmu yang memerdekakan.
Sayyidina Umar itu pernah ke Rasulullah. Rasul katanya udahlah seminggu teh orang ganti jadi 10 hari. Pernah Sayyidina Umar pernah pengen mengganti seminggu itu jadi 10 hari, tapi tidak diizinin oleh Rasul. Karena seminggu 7 hari itu sudah berurat berakar. Dan merawat warisan leluhur itu sunnah Rasulullah. Jadi lamun aya warisan leluhur orang tuh kendurian, aya nu wafat itunya kendurian, itu dirawat kurang halus. Ngan ulah we atuh hayang tahlilan terus ente nganjuk karentenir, anjuk nginjem ka ditu ka dieu tah eta mah teu bener berarti. Sebab eta mah teu atik, teu memerdekakan, ngariweuhkeun eta mah. Nya mun teu boga mah nya geus ulah. Matak saya itu sukanya juga diurang lah di dia di Fauzan, lamun tahlilan itu kan di masjid, aya nu maot tahlilan di masjid gitu. Nggak perlu ada makan-makan. Lamun ada kayak beli makanan dilarang, saya sina kenceleng ka masjid, karenceleng kan ka masjid. Jadi uang kas masjid kan. Halusna mah kitu, ulah aya makan-makan. Halusna. Jadi anjeun ge berjuang nanti amun tahlilan nggak di masjid gitu. Beres sholat maghrib tahlilan langsung beres wiridan kan ya. Jadi keluargana nu asana rek meuli lalawuh itu, meuli kopi, meuli rokok, meuli makanan jang tahlilan ulah geus we atahna we itu atahna abuskeun we kana kas masjid. Ai tahlilan nama halus ngadongakeun kan ya. Cobalah cari hal-hal yang lebih kreatif, cari hal-hal yang lebih aman. Saya itu khawatir jelema ngaheulakeun tahlilan, jang tahlilan sampai injem-injem duit, batur. Kan eta mah henteu atik tuh. Tapi nindas eta mah. Saya suka sekali penamaan wa yakhtaru al-atiqa dunal muhadditsat. Qalu nyarios para ulama alaikum bil atiq wa iyyakum al muhdas. Beupeujeuh anjeun al atiq jeung kahade anjeun al muhdas anu bid'ah, muhdas anu anyar. Terutama anu anyar dina urusan ubudiyah, dina hablum minallah. Beupeujeuh sok ditamahan. Urusan ibadah geus samina wa ata'na. Aya encep ayeuna mah salat subuh teh orang tambahan jadi 4 rakaat teu meunang. Ya, meunang. Urusan ibadah mah geus samina wa ata'na. Terus wa iyyaka jeung kade anjeun antastagila kana yen nyibukeun anjeun bihadal jadali kana ieu perdebatan bihadal jadali kana ieu perdebatan alladzi anu doharo tos jelas ba'da infiradil akabiri sabada musibah badag atau kematian di dinya teh minal ulama ti para ulama wa innahu dasanya nyana eta jadal ya mu'udu ngajauhkeun at-talibah ka anu neangan anil fikhi tina fikih tina pemahaman wa yadayya'u jeung nya-nyakeun al umur kana umur wa yurasu jeung ngawaris atawa ngahasilkeun al wahsyata kana resah keresahan wal adawata jeung kana permusuhan. Beupeujeuh anjeun keur neangan ilmu ulah sibuk ku jidal debat. Ulah sibuk ku debat. Pantes teh nya zaman ayeuna mah anu debat dina medsos itu wah anu ngomong lagi jempol. Ayo si cebong jeung si kampret teh eureun-eureun ya ngomong. Saya masuk aneh tuh. Ieu jelema bisa berdebat sampai berjam-jam gitunya. Saya merebut kenaon gitu.
Yang hari debat di medsos mah asa teu elegan lagi. Mending anu debatna itu jelema berilmu. Ya jelema berlagu gunggu anu berpendapat teh sahayuna we geuning teu make ilmu. Aduh. Saya tapi resep ketang hiburan yang saya macaan gitu jadi seri sorangan. Eta meakeun waktu, meakeun kuota urang jangki kituan. Aduh eta. Pokoknya dina taklimnya wa iyyaka an tastagila bihadal jadal. Pokoknya anjeun ulah sibuk kana perdebatan. Sabab perdebatan itu ngajauhkeun tina pemahaman, terus nyia-nyiakeun umur, terus menghasilkeun keresahan jeung ngahasilkeun permusuhan. Oh biasana mun ente keur debat, resah dah hayang menang gitu. Ya, hayang menang. Itu gelisah jadi nanti urang teh dah hayang menang. Dan keur debat itu. Kuduna juga Imam Syafi'i, Imam Syafi'i nuju debat itu ngadoana teh, ya Allah cenah tunjukkeun kakirangan abi tun. Jadi Imam Syafi'i mah hayang eleh keur debat itu. Mun keur debat teh hoyong anjeunna itu ditunjukkeun kekurangannya. Kekurangannya itu pengen ditunjukkan. Ayo urang makan debat teh yang menang. Imam Syafi'i mah debat teh hoyong awon. Waduh. Jauh teuingnya juga Imam Syafi'i. Masa kapan enggak sok aya nu mancing-mancing tuh ngajakan wah debat itu. Saya masuk lewas we gitu. Yang naon tidak dilayani ge. Ente matak jadi pinter ieu. Kecuali mun berdebatna matak urang jadi pinter mah ya terjadi masalahnya itu. Diskusi itu kan halus ya. Diskusi itu wajadilhum billati ya ahsan, halus. Memang kira-kira berdiskusi tidak membuat kita jadi cerdas, tidak memberikan kebaikan apapun, yang geus tinggalkeun gitu. Terus wahwa jeung ari eta perdebatan min asyrati syaati, di antara tanda-tanda dirinya, tanda-tanda kiamat. Wa irtifa'il ilmi jeung diangkatna ilmu. Wal fiqhi jeung fiqih. Kada kitu pisan urida diunggel fil hadisi dina hadis. Mun aya jelema nu berdebat terus itu teh sebetulna saurta alima syarat tanda-tanda deuketna kiamat. Tanda-tanda deuket. Terus diangkatna ilmu itu lain ilmu leungit, tapi orang-orang alim pupus, para ulama pupus. Nah eta teh berarti tanda diangkatna ilmu. Entak lamun seorang alim wafat, itu teh tanda bahwa ilmu Allah teh keur dicabut. Itu kesedihan luar biasa jeung urang itu lamun seorang alim pupus gitu. Tadinya ge aya wa irtifa'il ilmi wal fiqhi kadza wurida fil hadis. Terus wa amma ikhtiyar ustadi wa amma ikhtiyarul ustadi jeung anapun memilih ustad, memilih guru, payam bagi maka mesti an yakhtaro kana yen milih al-a'lama kanu leuwih alim wa aura'a jeung leuwih waro wal asana jeung leuwih tua. Di milih guru itu hiji anu lebih pintar, dua anu leuwih soleh, leuwih waro, tilu nu leuwih kolot. Jadi susunanna kitu. Lebih alim, lebih waro, lebih tua. Jadi tenanawan anjeun memilih guru anu masih muda tapi alim. Jangan naon milih guru nu kolot tapi teu alim. Ya, jadi susunanna teh kumaha? A'lama, awra'a, wa asna. Kama seperti perkara ikhtaro tos milih saha Abu Hanifah
Abu Hanifah ina idin satu waktu Hamad bin Abi Sulaiman Hamada ka Syekh Hamad bin Abi Sulaiman ba'da ta'ammuli wa tafakkuri sabada ta'amul teguh itu sabada pengkuh wa tafakkur aja tafakkur. Qala Abu Hanifah nyarios Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala wajaddu mendakan kuring hu kaeta Abi Sulaiman syekhan orang tua ukuron anu mulia haliman anu hilim soburon anu sabar. Waqala sareng nyarios Abu Hanifah sabbatu tetap kuring indah Hamad bin Abi Sulaiman di sekitar Hamad bin Abi Sulaiman panabatu tuluy tumbuh kuring. Jadi guruna Imam Abu Hanifah itu Hamad bin Abi Sulaiman itu guruna itu. Waqala sareng nyarios Abu Hanifah sami itu ngadang kuring hakiman ka seorang hakim min hukamai Samarqandi di antara hakim-hakim Samarqand. Qala nyarios inna wahidan nyarios Abu Hanifah inna wahidan sanyanya nasa urang min talabatil ilmi ti anu neangan ilmu musyawarah eta ahadni kakuring fi talabil ilmi dina neangan ilmu. Apalah begini, mencari ilmu itu kudu neangan guru anu hiji kumaha cenah a'lama, dua aura'a, tilu asanna, leuwih alim, terus leuwih waro, terus leuwih tua. Nah guru teh gitu. Jadi carilah zaman baheula mah da beda jeung zaman ayeuna. Di zaman ayeuna mah tarima we gitu. Ente ngontrak satu mata kuliah abus teu apal dosenna teh saha abus si dosenna teh ente teu sugan ente milih heula gitu. Zaman sistem pendidikan Eropa mah nu ayeuna jiga orang teu bisa nawar gitu gitu langsung ya. Anu pertama abus mah paketan we geus gitu. Semester hiji mah paketan we geus gitu. Teu bisa milih deh. Zaman baheula mah madrasah zaman baheula peradaban Islam. Jadi lamun ngaji itu tiap ba'da salat, tiap salat langsung belajar. Itu belajar lain belajar agama, belajar ilmu apapun. Jadi nu ngaranna taklim itu setiap salat baheula. Dan itu dipakai ke dunia pesantren baheula mah gitu, pesantren gitu tiap salat lalu langsung ngaji. Ini pengajian itu 5 kali. Udah sholat 5 kali. Nah, lamun anjeun di Mekah misal di Arab, nah saya misal beres berjamaah subuh, itu teh loba tah si syekh itu, orang-orang alim itu. Tiba-tiba aya kursi di belah dieu ditu, kursi belah ditu ngajajar gitu. Para riung gitu. Nah, itu teh urang bisa milih ka mana gitu. Nah jaman kitu baheula mah baheula kitu. Nah ayeuna mah kan geus teu bisa itu. Matak aya konteksna pilihna nu leuwih alim, pilih nu leuwih waro, pilih nu leuwih tua. Zaman ayeuna mah saya milih, kumaha milih na anjeun geus dipaketan di dituna. Soalnya semua
orang itu geus diakurkeun. Mun kabeh sarjana pendidikan geus kualifikasina akur, kabeh boga hak, lalu aya akta 4 bisa ngajar gitu. Padahal mah can puguh eta teh. Can puguh. Ngeri sekali gitu ketika ada guru pendidikan agama Islam lalu maca kitab ge teu begung. Aya ayeuna mah atawa sarjana ahli gapleh gitu, sarjana agama SAG gitu. Itu tah muka sapina teu bisaeun, itu kan ngeri itu. Ngeri itu. Nah, zaman ayeuna tuh geus kitu tuh, geus aduh. Apa ya? Kadang-kadang saya pengajar di sekolah tinggi agama Islam saya juga. Sok aduh itu lamun aya nu geus erek lulus gitu nya. Terus ditanya kemampuan kitab saeutik we gitu, baca kitab. Pisan gitu. Atau juz amma itu ditanya sok baca surah anu itu. Henteu bisaeun. Aduh eta kumaha sarjana pendidikan agama Islam itu. Teu bisa surah Al-Ghasyiyah acan gitu. Eta cenah padang imamat kulo jeung An-Nas terus. Ya tuh kudu aya beda saeutik teh nya sarjana pendidikan agama Islam mah gitu. Nah, zaman ayeuna mah kitu zaman dulu mah kumaha? Milih guru itu milih. Matak aya konteksna dina ta'lim ge. Kumaha cenah? A'lama awra'a wa asna. Nah, Abu Hanifah gaduh guru saanamina teh Hamad bin Abi Sulaiman gitu. Karena apa? Hamad bin Abi Sulaiman itu syaikhan, ukhuran, haliman, saburan. Nah, iya. Seorang pendidik itu kudu punya wukur. Wukur itu punya karakter halus. Wukur. Seorang pendidik itu kudu wukur. Karakterna halus, teu gampang marah. Bisa mere teladan wukur itu. Terus haliman, hilim. Ari hilim naon hampir mirip jeung ihsan nya hilim itu. Ia cerdas, lalu kecerdasannya itu bisa ditahan dengan emosi yang baik. Baru dakdaran yang haliman terus saburan. Kudu sabar. Masalah Allah.